Kiai Tatadina kula muriangan baik kahiji. Nomor kedua kula teh dagang amruk deui aju kula nazar lamun aing sehat jeung aing dagang maju aing nazar dek sodako ke setan. Teu kira-kira teh nazar. Ya alhamdulillah Kiai ti harita teh atuh kula aju awak sehat dagang atuh alhamdulillah. Na ieu nazar kula sah teu? Saya boga masalah kos kitu cek Kiai teh. Ai urusan sah jeung teu sah mah gampang teh mah jaya kitabna ieu ngan nu jelas mah nu jelas lamun teu dilaksanakeun sok aya mamalah sakitu doa. Urusan sah jeung teu sah mah gampang. Jajan nazar maca Kangjeng Nabi ge teu bisa ngarobah. Nazar mah nazar teu bisa ngarobah, bahkan nazar mah dilakukeun ke jelema-jelema anu bakhil. Cak Kangjeng Nabi, aya sedekah kudu nazar. Eta mah pelit tuh kos kitu ngaranna. Geus gampang teh mah urusanana. Ngan ieu mah sakieu doang. Lamun teu dilaksanakeun osok aya mamawa. Maka laksanakeun. Tah, kula deuk kalaksanakeun kudu ka saha ieu? Nazar sedekah ka setan. Nya sakira teh makana lah aing munajat deui ka Allah, munajat deui ka Allah nyana saya akik teh ya Allah ya Rabbi aya murid kula boga panazaran deuk sedekah ka setan senengkeun can pernah pan ieu pamprok jeung setan. Coba ieu kudu ka mana ieu sedekahna abdi hayang jelas. Ilham ti Gusti Allah kaditu deui ka handapeun tanggal kayu dinya panggihan setan. Bener kadinya aya di handapeun beringin nya keur istirahat. Teh setan. Kula ieu boga pertanyaan. Pertanyaan naon? Aya warga kula, murid kula nazar deuk sedekah ka setan. Nah, ieu ka saha ieu setan? Cek gana tuh ai ka kula mah teu kudu disedekahan sebab kula mah rajana. Raja. Lamun deuk sedekah ka anak kula bae cek gana. Bener. Saha anak? Anak kula mah itu bae tuh nu di pasar sok ka pasar loba anak kula. Lamun nu sok ngurangan timbangan, ngurangan takaran teh eta anak kula. Hiji. Nomor kedua anak kula eta tah lamun anu di masjid datang pang pandeurina balik pangheulana eta anak kula. Loba tah anak setan. Bisa kadinya tah lamun nu datang pang pandeurina ka masjid balik pangheulana eta anak kula. Nomor katilu nu deukeut pondok pasantren tapi nyana tilok ngaji eta anak kula. Loba teman nu kitu. Di ditu di Lampung di dieu mah eueuh. Di dieu mah ngaraji kabeh. Mantap. Campur main gaples etik. Badadei di bulan Ramadan tapi nyana teu puasa eta anak kula. Eta bae geus baekeun ka dinya geus. Cep ngaleungit setan. Tah jadi di aku anak nyana di pasar anu ngurangan timbangan, ngurangan takaran, di aku anak setan. Jelema nu ka masjid pang pandeurina, kaluar pangheulana eta ge di aku anak setan. Ai kebenaran ustad urang kos kitu. Eta ge ustad anak setan berarti. Anu deket pondok pasantren, kemudian nyana tilok ngaji kadinya eta ge anak setan. Anu bulan Ramadan nyana teu puasa eta ge anak setan. Bisi bengke di imah urang, anak urang teu puasa. Goblok si anak setan sia. Anak dasari bae. Wah, bapak geus setan burung. Ajeuna mah anak dasari, bapak geus seuri. Ajeuna mah dirangkul urang pas setan-setan bayu cek. Masya Allah. Ngaku jaga setan teh ngaku ka anak-anakna etan tadi.
Ya Allah ya tuh batur mah hayang nyaho ka setan lantarannya nama geus bisa misahkeun diri teh geus bisa dipisahkeun antara jasad roh lantaran geus diatur ku nyana geus diulik geus dididik sehingga nyana nganyahokeun lebah-lebahna geus jaho nyana teh bentuk-bentuk setan caritakeun ku si Akik setan teh nya ketika nyana ceramah aya anu nanya kiai ku nyaritakeun setan-setan bae cek nyana teh pamajikan setan saha nya tepat jawabna sia dajakeun pamajikan emang aing nikahkeun gantu cenah aing ngabesan teu diundang ku nyana nikahkeun teu teu jauh aing ka pamajikanana mah ngan aing ka anak namanya ho aing ka pamajikanna mah teu jauh sebab teu milu nikahkeun tapi aing ka anak namanya ho emang nyaho ti Kangjeng Nabi anak setan teh ngaranana Sidasimun Sabirun Tawingun teh penting Kangjeng Nabi tah anak-anak setan teh nontak baheula aya ka Abah ka dieu jelema nyandung ribut bae geus ribut bae nu kolot jeung nu ngora ribut bae datang deui ka Abah cek Abah teh aya nyokot cai saember bacakeun dasimun simbreukeun ka nu kolot ge cager ge sebab eta nu nyieun bahaya teh si dasim jadi si dasim teh sok ngomongan bae ka nu kolot ngomong kanu kolot, ngomong kanu ngora, ngomong kanu kolot, bacakan dasimun, simbreukeun kanu kolot. Lamun gerak paeh-paehnya namun hirup cager. Eta dasimun. Setan dasim eta. Geus bari mah lamun anu kolot dasim sia. Kahiji jelema anu di bulan Ramadan ngahaja-haja buka wajib qada wajib imsak nomor kadua teu niat ti pentingna berangna wajib imsak tur wajib qada nomor katilu sahur ngahaja sahur boga sangka penting keneh padahal geus berang wajib qada wajib imsak nomor kaopat nyana buka nganggap geus maghrib padahal encan na eta ge wajib qada engke tur wajib imsak nomor kalima alaman banalau ya masalasi syabananahu min ramadan jelas-jelasan kamanehanana bahwa eta poe teh tanggal 30 bulan Sya'ban dianggap kunyana Sya'ban keneh padahal geus lebaran. Nah, dianggap kunyana geus lebaran padahal eta Ramadan keneh. Nah, eta teh wajib qada, wajib imsak. Nomor kagenep halaman sabaqahu ma'ul mubalaghah min madmadah wasinsak. Jelema di bulan Ramadan wudu kemudian kekemukna kenceng teuing. Klak ka jero. Nah, atau ka irung. Sudah kemudian ka jero na eta batal puasana wajib qada wajib imsak. Pabatalan puasa yabtul shaum biridatin. Batal puasa ijikum murtad Zaid keur puasa murtad batal puasa na'udzubillah min zalik wa haidin jeung haid sarwiti di bulan Ramadan puasa berbay haid batal puasa aya mani perintah puasa aya jol mani jatama al muqtadi wal mani kutimal mani wa nipasin jeung nipas ketika sarwiti puasa nipas batal puasa awiladatin manak batal puasana au jununin edan batal puasana Zaid di bulan Ramadan puasa aiprak edan sanajan sakedeung batal puasa
wabi igmain jeung ayan batal puasa sakarin tak ada bihi mabok ngahaja-haja in ama jami'an nahar batal puasa sing hade urang kudu ngajaga dalam rangka puasa mikihna nu rapih heula. Selanjutnya al-iftar fi Ramadan arba'atun wa hiji aya nu wajib bukana seperti nu head sakumaha tadi nu dipas teu menang dipaksakeun puasa wajib buka. Sanajan beuki jasa puasa lamun datang head datang dipas tetap wajib buka. Nomor kedua jaizun minang buka. Musafir jeung marid jelema nu ngalancong dekat Singapura ngalancong dekat Tasik ngalancong dekat Bandung ieu mah buka bae mangga ada puasa bae mangga kitu kebeh nu gering cek nu gering teh dirasa-rasa rada kuat ieu puasa mangga kembali ka dirina bae tah mah cek dirina kuat ieu puasa laksanakeun ahwal mangga sakadar meunang. Nomor katiluna wala teu wajib jeung teu jaiz nu edan mah kumaha nyana bae atuh wajib bukan teu meunang bukan teu sebab teu kataklif mangga bangga bae kumaha nyana bae. Nomor kaopatna anu diharamkeun bukana seperti jelema nu akhirkeun ngodoan Ramadan bari manehanana imkan datadina ay prakrupak waktu eueuh di waktu haram bukana. Zaid tahun kamari teh boga kodoanin 5 poe eta wajib dikodoan di jero tahun eta diungka diengke bae Syawal lapit haji Muharram Safar mulut silih mulut jumadan Rajab datang karwah can dikodoan aya waktu 5 poe deui teh ka bulan Ramadan eta geus seureut jasa waktu samporet nyana ngodoan di dinya haram puasa haram buka lantaran mun buka eueuh de poe pas-pasan ta eta wajib nyana ngalaksanakeun qodo di samping wajib mun buka haram sebab eueuh deui jangan ngalengkah ka dituna Ramadan wajib eta haram nyana bukana. Tah kitulah caritaan tentang pembukaan anu wajib buka anu nang buka anu teu wajib teu wenang aya nu haram buka. Wa aqsamul iftar arbaatun ari bagian buka aya 4 hiji mayazamu fil qada wal fidyah. Nomor kahiji aya nu wajib qada nya wajib fidyah 2 hiji al-iftar li khaufin ala ghairi buka lantaran ngarempanan batur nya wajib qada nya wajib fidyah. Ieu mah awewe di bulan Ramadan nyusuan nyana teh mun bari puasa ge bisa ngan biasana bari puasa susu kurang cai atawa hambar geus orok teu daekeun nyusu ceurik bae lah cak cisarwiti teh kuat mah kuat ngan deuk buka bae demi anak ku deudeuh-deudeuhna jeung nyaah-nyaah anak ka anak nyana di bulan Ramadan buka tak ieu bukana ngarempanan ka anak besi gering lah besi muriang lah tak eta engke nyana nya wajib qada nya wajib fidyah nya wajib qada nya wajib fidyah. Urang keur lempang aya jelema di luhur tangkal kalapa ka luhur henteu ka handap henteu
naik tanggal kalapa kaluhur teu kuat ka handap besi ragag nyana teh ceurik di tengah-tengah tanggal kalapa eta kan eta kaluhur ja nyeberangan itu teu kuat karena paruasan morosot ya gula mah tulungan nah ieu urang deuk nulungan nyana ge sarua sebab tanggal kalapana ieu teh 40 meter wara ieu tanggal kalapa jadi nyana aya di 20 meter urang teh nulungan nyana teh ieu keur puasa sarua bae nah ieu urang buka puasa nulungan nyana buka heula urang puasa lantaran ieu korban duanana ieu urang bari puasa teu kuat aing kaluhur ngan lamun diantepkeun nyana ragag urang tulungan kaluhur ku urang dipapag urangna buka heula bukana urang nulungan batur wajib qada wajib fidyah nomor kahiji nomor kedua al-iftar ma taghiri qada'in ma imkaniyati Ramadan ahor buka disertai ngairkeun qada bari manehanana imkan sehingga datang ka Ramadan deui ta eta teh njana nya wajib qada nya wajib fidyah zae tahun kamari boga qadaaneun kemudian datang ka tahun ieu can kapuasaan datang ka Ramadan deui can puasa pan eta teh wajib qada nya engke sawal ka ditu nya wajib qada nya wajib fidyah qadana mah tetep bae lamun manehanana qadaaneunana 2 poe fidyahna mun kakaraksa tahun ieu hiji berarti saleter sapoe saleter 2 poe 2 leter datang ke tahun berikutnya terus tahun hareup encan ka qadaan keneh bae encan ka qadaan keneh bae berarti ka 2 tahun tetep bae qadana mah 2 poe bae ngan fidyahna berarti tambahan mun satahun jadi hiji-hiji lamun 2 tahun berarti 2 ieu mah kasimpulanana pan baheula ieu mah urutkeun ngora di Jakarta teu puasa jadi kuari teh dihitung teh geus 15 tahun geus 15 tahun urut ka bajidor di Jakarta kuari sadar geus kolot jadi baheula boga qadaaneun 2 poe lain 2 poe sabulan teu puasa sabulan teu puasa kuari jarakna geus 15 tahun berarti sabulan teh 30 poe sapoe nah saleter kuari geus 15 poe 15 tahun berarti sapoe 15 leter kali 30 berapa kali 30 gegeraan kos ditung hutang bae angel jadi berarti 450 kali 15 berapa 45 bener ente sih yang hitung eta nah ai qadana mah tetep 2 poe ngan beasna fidyahna kemudian gitu lembar kedua maya zamu fil qada dunal fidyah eta masalah eta tadi ta loba datang ka kula simba anu nyana nyusuan karena anak Kiai saya mau bayar fidyah sama Pak Kiai. Fidyah apa? Saya nggak puasa katanya bulan Ramadan. Oh iya fidyah. Berapa hari? Sebulan. Jadi berapa liter? 30. Kodonya udah. Emang wajib kodo Pak Kiai? Wah iya udah. Iya. Katanya fidyah doang. Tak eta jadi nyana meureun ngadenge fidyah doang. Ai kodona henteu. Itu sering atau masih mbak-mbak sering. Jadi si mbak-mbak mah pan kurang ngaji. Ai urang Cilongok mah nya fidyah henteu nya kodo henteu. Leuwih parah tuh. Jadi nya wajib fidyah, nya wajib qada, nya wajib fidyah. Nomor kedua mayazamu fil qada dunal fidyah wajib qada teu kudu fidyah ieu mah okos mugma alaih teh jelema ayan wajib qada teu kudu iya wasalisu mayazamu fil fidyah dunal qada
wajib pidyah teu kudu qada saha syekhun kabir aki-aki umur geus 80 tahun 90 tahun anu nya nama diajakan ngobrol ku urang Aisyah saha ku anakna iya aki-aki aduh kayak ngobrol deh orang geus ngobrol tadi taju orang keluar aya baru 10 menit kadinya deui salaman deui jeung nyana ngobrol deh sia saha cak yana teh wah ya aki-aki brengsek ge kos tah ieu kos kieu wajib pidyah teu wajib qada geus harapan di mana kos kieu geus harapan ieu mah ka pamajikan ge kitu ke Noel nyana tunang karak biasa pamajikanna ge menang 10 menit Noel deui cek pamajikan heuy kakara ge cikeneh iraha kamari tamah jadi lo pohon jasa masyaallah nah iya wajib pidyah teu wajib qada pidyah lagi poe eta bae asal magrib bikeun poe isuk bawa waka ke isuk magrib bikeun terus bae unggal poe sapoe saleter kubaca na kiai lamun disabulaneun bae riba ulah lamun endek atuh teu nanaon ngan besi rugi maksudna besi rugi kumaha besi nyana menang 10 poe paeh kan rugi 20 liter teh ka ditu ayo besi carita ieu mah cari sodakokeun we sekaligus atuh masalah nya jadi urang mah teh emang barahan ieu sebenarnya di Indonesia mah sangat luar biasa ese jaritakeun bangsa Indonesia mah artina bener-bener tawadu bener-bener itu laleuleus hate di urang mah lain lalagaan urang lamun dulu di Timur Tengah deredegna jeung segala rupan di urang mah salah dihampura bae pejabat salah dihampura bae dulur salah dihampura bae gede hampura mantak pohara urang luar negeri urang Timur Tengah urang Amerika Eropa dulu Indonesia gak kageteun sebab kunaon sih tilok mararah urang Indonesia Masya Allah laleuleus nararmah di Mekah paling diakui di Mekah paling diakui ke orang Arab paling sopan urang Indonesia elehan urang Indonesia geus pokona moal aya bae moal aya di dunia kos urang Indonesia beneran ini mah lain lalagaan urang luar negeri mah tuh menang salah saeutik beuh sukat sikut bae di urang ge aya hiji dua mesti dianggap lah nu kos kitu ye nah istimewa mantap urang lamun nyaritakeun sejarah ilmu tetep Timur Tengah tetep Mekah ilmu mah ti ditu awalna tapi pemakaian kadina lobaan orang Indonesia geus tertulis di sejarah lain lalagaan anu pertama neangan ilmu thariqah orang Indonesia datang ke Baghdad di zaman Tuan Syekh kembangkeun di urang kuari teh loba jasa nu berthariqah teh di Indonesia duniana nu panglobana di Indonesia berthariqah dari Habib Lutfi teh Habib Lutfi eta teh diangkat sebagai ketua thariqah sadunia. Keur ieu mah nya ketua thariqah sa-Indonesia ku di sadunia. Lain lalagaan mah eta masyaallah keur ieu diangkat thariqah sadunia kan Gus Dur kaburu jadi presiden. Ketua thariqah sa-Indonesia. Ketua thariqah teh pan lain lalagaan, kudu nyaho sejarah, kudu nyaho berbagai thariqah nu aya di dunia. Mantak urang mau nyaritakeun Gus Dur urang Gus Dur yeuh mun nyana carita tentang thariqah carita tentang silsilah nyahoan jasa wari Habib Lutfi nyaritakeun thariqah naon bae nyaho naon bae silsilah nyaho bae Masya Allah ta eta hese jasa urang naon kitu manggihan jelema kos kitu lamun nyaritakeun ulan bin anu nyahoan urang mah ka diri urang teh nyaho bin urang mah diri urang ge si anak saha anak abah sih sangarana sanya tak abah bae geus nyaho ngaran ka abah lah gua aja keur ditinggalkeun keur leutik keneh sakjana teh itu nyaho ka abah bapak kolot tuh kumaha bapak kolot
teu nyaho ka abah sorangan teu nyaho ka bapak kolot teu nyaho nah ieu diurang tapi eta teh ahli thariqah mah tok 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 nyaho kitu keneh thariqah di dunia teh nu mantak urang lamun nyaritakeun tentang fikih pasini terus bae di mana bae bakal pasini fikih mah terus bae pasini ketika urang asup ka thariqah kemudian ma'rifat moal anu pasini asal geus menemukan usul ilallah ma'rifatullah wa rasul moal anu pasini sebab eta kene jalan-jalan anu berbeda Qadiriyah, Naqsabandiyah, Satoriyah, Utsmaniyah, Tijaniyah, kemudian berbagai-bagai gitu. Thariqah. Pokona mah kabeh asal geus usul eta kene. Hanya beda jalan doang. Ai pikir mah terus bae. Oh, cak ieu dalil laki deui moal repeh-repehna. Terus bae datang ka kiamat pikir mah pertentangan bae. Yang pegede-gede hulu bae. Terus baik atau sup bae urang ka jero tenang geus moal memperdulikeun kos kitu lantaran geus manggihan kanikmatan jeung kaindahan hanya nyana anu dibere ku Allah nu ngarasakeun kok nu mantak zahirna engkena sabodohan sabodo geus loba sabodo ka ditu sebab batinna geus dibere ku Gusti Allah kaindahan jeung kangeunahan masyaallah kumaha eta bisa nyana kos kitu kumaha cak Kangjeng Nabi wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun lamun tadi menyaritakeun ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumussyam hukum puasa turun ayat eta teh tahun kadua hijrah sabada Kangjeng Nabi hijrah ti Makkah ka Madinah tahun kahiji macan aya puasa tahun kedua turun ayat ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumussyam jadi diinstruksikan puasa tahun kedua sementara Kangjeng Nabi di Madinah 10 tahun Kangjeng Nabi 10 tahun cokot tahun teu puasa 9 tahun jadi Kangjeng Nabi puasa 9 tahun puluhan nawakis kabeh 29 hanya satu nu 30 poe Kanjeng Nabi puasa teh 29 hanya sakali nu 30 poe pikih ceritaan anak ketika turun ayat wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun puasa aranjeun kabeh leuwih bagus ka aranjeun geh lamun nyaho berarti kan berbicara hikmah. Lamun tadi berbicara hukum, kaparduanana. Lamun carita kaparduan berarti hukum. Tidinya aya syarat jeung aya rukunna. Nah, diijmakeunlah ku ulama. Ditinjau tina ayat, kemudian ucapan Kangjeng Nabi, jadilah sebuah ketentuan hukum. Ialah fikih, wajiblah puasa, syarat sekian. Rukunna sekian pembatalanana sekian ialah hukum tina hiji ayat ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumussyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudat hese urang mah lantaran urang mah teu nyaho asal usulna asbab wurudna teu nyaho asbab nuzulna teu nyaho kemudian jadikeun syarat jeung rukunna go hese lain lalagan kudu dibongkar melalui usul fikih. Nah, tarima asak bae geus urang mah ijma ulama. Mantek lamun Muhammadiyah teu makekeun ka ulama, boloon. Bohong deui nya. Dek dang tibana atuh jam maca Quran ge hese. Maca hadis ge atuh hese. Nyana ge sabenerna mah hate leutik mah percaya ieu enggak embung ngomongkeun gengsi ka NU. Sakitu doang. Gas antepkeun atuh nyana-nyana aja sarua puasana maka Allah. Urang-urangan urang manggeunahkeun geus aya anu mangrangkumkeun imam kitu Syafi'i ambu make Syafi'i lah hayang make Hambali bae sebab urang boga tatangga Haji Hambali atuh mangga sing hade bebesi salah ke Hambali eta deui atek mana Hanafi bae gae dek make Maliki mah eta mah pokona mah mazhab anu opat mah mudawan silakeun tamang geus
Pek dek makan nu mana-mana ge. Acenah urang mah dek pindah-pindah bae. Kumaha pindah-pindah teh? Poe ieu puasa teh dek make Syafi'i, isuk make Hambali. Engke poe kaopat make Maliki, poe kalima mah poe katilu make Maliki, kaopat make Hanafi. Balik deui ka Syafi'i atuh bae. Becus mah. Atuh bae teh habis. Said Maliki mah kan mantag disebut Said Maliki. Eta teh nyana teh mazhab Maliki nu dipake ku nyana nama lain Maliki bae. Nyana kadang-kadang satahun make Syafi'i, kadang-kadang satahun make Hambali, kadang-kadang make kitu Hanafi, kadang make karak Maliki. Eta teh kumaherna dina mazhab. Maher dina mazhab. Urang hebat. Urang mah teguh dina Syafi'i bae. Wajan kuku mah Syafi'i bae urang. Geus kapepet-pepet ka karak. Geus kapepet ka karak urang mah. Neangan. Hebat. Sebenarnya ieu nu paling hebat bah. Nu koski nu paling hebat mantak diakui dunia ge. Urang Mesir ge urang Mesir. Anu manehanana hebat jasa ilmuna ka urang Indonesia mah. Tak. Angkat topi ka urang Indonesia mah sebab terus bae Syafi'i. Pajar pinter horeng nyahonangan eta tanah. Nyahonangan. Ya Allah ya Rabbi. Urang mah kuari dek munggah haji beda munggah haji bingung. Lantaran naon ieu kumaha toapna? Lantaran ieu batal deui aya teu jadi toap teh. Lantaran toap kemudian batal lah teu kudu boga wudu lah cek jalan geus terus bae. Masa kitu sih? Sedangkan syarat toap kan kudu boga wudu. Ieu geus teu boga wudu ja batal deui kan neuk mempertahankan sampai jamal bisa batal deui kajian kumaha ge. Gampang kos kitu mah. Urang taklid ka mazhab Maliki. Hesena. Taklidna tira sapaket taklidna teh kuduna wudu jeung toapna toap jeung wuduna berarti sebab eta ta'alluq wudu jeung kitu kana toap kos kitu mah hese cenah sia mah dibere babari ge hese kana bae yo geus kieu tuh wuduna wudu Syafi'i nu bodoh mah engke toapna toap Maliki jang nu bodoh masalah jang nu bodoh mah dikitukeun ge hese kana bae aing mah cenah kumaha aing galot kumaha siapa ya tuh geus siapa itu bodoh bagus lah cenah pangeran matu geus ngahampura bae ka aing mah aing ku daek nage ka Mekah geus pohara sakeuna geus moal ngadengkeun kiai ngeribet sakeuna teh terus masalah tah mah ongkos jelema anu ieu teh anu kompetisi gara-gara calon lurah kemudian terepeh nu ieu menang nu ieu eleh akhirna nu elehnya masjid ibah heula ieu mah carita. Akhirnya iya masjid kan deketah. Atuh kan dirinya make promosi. Woi dulur, mendingan ke masjid ieu anyar cek ngeunaheun dipake nage. Al jadid ladid walau kal hamid. Pan kitu amat. Tah ieu ngeunah. Ieu geus sarua dulur, ulah sok ngahajakeun ka nu anyar geus bogo masjid urang mah heubeul kompetisinya na. Masyarakat supaya nu cak ieu ka ieu, cak ieu ka dieu, cak ieu terus bae. Woi, mendingan ka nu ieu cenah di dieu mah aya tahriman. Woi ngeunaheun di dieu ge aya sholawatan. Woi kompetisi ujung-ujungna kieu dulur ngeunaheun geus salat di dieu mah geus teu kudu wudu ngeunaheun sakeuna tolol teh jelema ya pokona salat kana itu mah kudu wudu bae di dieu mah teu wudu ge jadi bae sakeuna teh masjid anyar mah geus nu narimana mah pangeran ieu geus asal asup salat beres atuh pinuh di dieu jelema barodo atuh asal datang kadinya sholat teu kudu wudu nyampe ke deui masyarakat dulur di masjid anyar mah asal sholat bae teu kudu wudu ngeunaheun cek pada tah hese tah kos kitu tah nisbat dinu bodoh mah ye ge kitu toap padahal mah gampang kurang wudu ku arieu taklid ka mazhab Maliki urang belajar wudu Maliki sarua wudu mah jeung wudu sapengan pedah beda nya nama ieu na doang urang mah ngusap sirah aingnya nama dikumbah mantaknya nama kumbah lagi gitu lang zet tadi kana sirahna beres jadi geus kadituna toap amprok antal jeung awewe teu batal mazhab Maliki mazhab Hanafi nyan Hanafi nya nama antal jeung awewe teu batal eta kula waktu kamari ngainstruksikeun ka jamaah Maliki wabeh Maliki atuh ngahaja haji pendi masalah wetek teu batal masalah wetek teu batal terus sia mah oplok itu teu batal ulah dikitu-kitu
teu bareres. Anak buah teh teu bareres kabeh. Masya Allah. Nah, urang lamun bisa mah geus bingung na ulah ge talpek. Ulah talpek teh kumaha? Nah, pembatalan anak kan keluar ai hitut mah kabeh ge hanapi, mari kabeh batal, ngising batal. Ulah kieu geus aing mah pas hitut. Aja sia batal henteu. Cak sante, cak hanapi hitut batal cak sia. Sia mah hanapi urang lembur sia meureun. Itu batal kabeh. Lamun keluar getih tah cak Syafi'i teu batal, cak Maliki batal. Urang taklid ka mazhab Maliki terus kuntu urang keluar getih atau mimisan atau titajong kan keluar getih batal lah cak Maliki. Dah ketika urang keluar getih batal, pernyana tetep sia batal tah keluar getih, aing balik deui lah ka Syafi'i. Atuh nu kira batal sia. Oh batal-batal talpek karana tadi ti Syafi'i ka Maliki. Ti Maliki barang keluar getih ka Syafi'i deui. Engke di akhirat cak Syafi'i teu sia lain mazhab aing sia. Lantaran sia geus kaluar ti aing ka Maliki sia. Cak Maliki lain sia ge cak batal aing sia kunaon balik deui ka Syafi'i. Ya kudu kumaha ni malaikat seret nerakakeun. Talpek eta teu beunang mah kitu mah di hiji pagawean talpek. Nah ieu mah keur carita urang lamun nyaho mazhab ngeunaheun deuk Syafi'i bae Maliki justru ikhtilaful ummah rahmatul. Bedana ulama, perbedaan ulama jadi rahmat lain jadi pacekcokan. Ku hari di urang mah perbedaan teh jadi pacekcokan. Kunaon eta? Lantaran ego. Asa aing bae kabeh ge ulah asa aing. Oh, hormatilah. Ikhtilaf cak Gustur teh mah perbedaan itu harus kita hormati sebab dia punya dasar. Berarti kita harus menghormati dasar dia sebagaimana dia menghormati dasar kita. Eueuh masalah. Pacekcok teh ngan di urang mah jadi masalah sebab naon? Aya kepiraon-piraunan pan urang mah. Mana kepiraonana? Kunaon sia teu nurut ka aing eta piraonna. Ge urang mah ngaji teh lain titah nurut ka urang. Allah. Geus sakitu. Ketika teu nurut ka urang mangga. Kadanan cara wali embung wauh jeung murid beusi naon beusi mere urang mah lain wauhan murid abeh mere pan blon eta sabalikna wali urang mah bantak jara rawuh jasa urang mah jeung Allah. Nah wa antasumu khairul lakum puasa maraneh kabeh leuwih bagus ka maraneh kabeh in kuntum ta'lamun mun maneh nyaho berarti berbicara hikmah. Nyaon teu sih hikmahna puasa sehingga bagus jasa. Emang kumaha kitu hikmahna? Cek Kangjeng Nabi hikmahna. Laparan beuteung, hauskeun hati, leuleuskeun awak, niscaya lanazara qalbuka ila Allah. Niscaya hate maneh bakal neuleuh ka Allah. Ambuh. Laparkeun beuteung urang, hauskeun hati urang ka Gusti Allah. Kok bisa kos kitu sih? Sebab tina ngalaparkeun beuteung ngaleuleskeun awak didinya bakal aya katoharohan ruh bakal aya kasofaul qulub. Mantak Imam Syafi'i ngadu Allahumma mnun alaina bi sofail qulub wa hablana sahihal muamalah fi dunya. Nah eta teh sofail qulub bening hati, bersih hati. Moal bisa bagi jelema nu deuk hayang nyaho jati diri tanpa puasa moal beunang puasa kelehkeun beuteung urang tina kadaharan ngajauhan watak hewan-hewan leleskeun awak urang ku sebab urang lapar awak jadi leles seakan-akan urang keur menyiksa awak urang siksa awak urang ku urang beuteung laparan ku urang kemudian hate horenganan jadi bersih teka rasa ku urang teh hate teh jadi bersih aneh ruh jadi suci taharatir ruh wasafail qulub nazara qalbuk ila Allah ya Allah hate bakal neuleuh ka Allah wa antasumu khairul lakum puasa leuwih bagus ka aranjeun kabeh ing kuntum ta'lamun mun maneh nyaho sebab naon dina ayat nu itu nage la'allakum taku menawa anjeun takwa artina kunaon puasa eta supaya jadi takwa teh naon nganyahokeun diri urang bahwa diri urang hamba sieun ka Allah maka
urang nuturkeun aturan Allah bakal akur puasa manu sugih jeung nu susah. Nu sugih puasa mah teu dahar teu nginum teu jima, nu susah ge teu dahar teu nginum teu jima. Sugan aya perbedaan, jang nu susah mah ti isuk-isuk ti subuh datang ka magrib, jang nu sugih mah salantaran loba duit datang ka lohor bae jan teu. Akur. Wa anta subuh khairul lakum in kuntum ta'lamun. Akur bae nu sugih jeung nu susah. Nomor kahiji. Nomor kedua, bakal nimbulkeun talattuf wa tarahum. Sebab naon? Hate geus bening. Ketika orang sapoe dua poe ngarasakeun lapar, awak leles, hate beuki caang, roh beuki bersih, neuleuh urang ka jelema nu susah. Bari mikir horenganan lapar teh kos kieu, mana teuing batur anu terus-terusan lapar, timbul talattuf tarahum hayang mere. Nu matak jelema nu boga di bulan puasa mah saplit-plitan nu sugih tetep bae, saplit-plitan nu boga tetep bae aya merena. Aya bae merena di bulan puasa mah. Sebab naon? Hatena keur diurus ku Allah. Teh betengna ku urang di laparan awak leles mulai hate nyai-nyaian neuleuh ka Allah. Adapun neuleuhna ka Allah nisbi kumaha kekuatan diri urang. Urang lamun ditanya siapa puasa dahar atuh embung kurang sieun ka saha ka Allah besi disiksa ku Allah eta kan keur neuleuh ka Allah melalui syariat. Jelema ngelempre, bae sia geus teu boga duit bae, atuh dahar embung aing. Atuh dahar bae duit aya naon aya beulieun loba. Teu aya aing mah teu kajenkeun teu berarti duit di bulan Ramadan mah. Kunaon emang sieun ka Allah. Eta qalbuna beunta. Teu nu sugih teu nu susah. Kumaha sia kunaon lapar. Non kitu ngaranna nyang heui bae. Lapar. Emang kunaon puasa. Atuh meuli bae teu boga duit pantes atuh sia mah. Teu boga duit ieu. Nu teu boga duit tetep bae. Berarti di dieu aya naon ieu? Aya nimbulkeun kaistimewaan jiwa urang sehingga urang tertata rapi. Jam ku urang dideuleukeun bae. Deuleu uluh kakarak jam 4 2 jam deui. Geus dihitungan bae. Neuleuh deui jam 5 sajam deui. Waduh setengah jam di gelas geus dikiekeun mah gelas. Sia naon setengah jam deui diambean. Aing ngambean mah geus seger sagena. Suara jasa. Eta teh lain lalagata. Jadi urang teh dididik, disiplin, nu sugih, nu susah tersiplin ku ayana bulan puasa. Wa anta sumu khairul lakum. In kuntum ta'lamun mun maneh nyaho sehingga orang terdidik tersiplin nu sugih nu susah tetep bae bareng bae bukaan. Masyaallah karim. Nu paling istimewa la'allakum tattaqun. Ieu teh nimbulkeun pengabdian nu sejati ka Gusti Allah. Mentek didinya terbagi engke bakalna puasa. Hiji aya puasa awam. Puasa awam teh hartina puasa sakumaha tadi. Berang teu dahar teu nginum teu jima sakikituna bae. Adapun nu lain mah teu milu puasa. Mata teu milu puasa. Celik teu milu puasa. Malah mah makin bulan puasa makin dicocokan nu make ka dieu teh tah. Naon ngaranna? Tuh pan sia mah nyaho je boga pan. Jeung osok mata dideleukeun bae ka televisi celi di pinuhan. Jadi nu puasa teh ngan sakadar beuteung teu dahar teu nginum, zakar parji teu dima ngan sakitu doang puasa awam. Ieu mah nu kos kieu mah yeuh disangsikeun asup ka sorgana. Sebab ieu mah puasa teh pupuasaan. Can ka asup puasa nu kos kieu. Masyaallah. Okos nu munggah haji lolobana macan jara di haji. Sebab urang munggah haji teh ngan sakadar deuk neuleuh Baitullah doang, muteran Baitullah.
Henteu nyahoeun makna daripada Baitullah. Baitullah teh di dinya teh bait Allah, rumah Allah. Urang teh kerja di tamu Allah. Lamun urang sakadar neuleuh Baitullah doang berarti ieu haji zahir. Ketika urang boga rasa ieu teh imah Allah, batin urang kapanggih jeung Allah, maka sikap urang bakal pinuh ku adab. Ditatalah urang di hareupeun Baitullah kira kudu kumaha sebab keur di hareupeun Allah lain aja sosotingan. Beuh toap di soting kotrek. Datang ka imah tuh bapak lagi soting. Tuh apa tuh lihat tuh, bohara, ngarendeng juga orang Pakistan, ada kan? Mending mulai laki awewe deh, tinggal anak nabe, bapak pembina amat bapak ini, masa top sama awal orang lain? Iya bapak hebat ini jangan mah kur top kekikian, wah kayaknya bapak mah gila kali di sono. Maknana Baitullah berarti didinya aya Allah. Batin urang teh kapanggih lajeng Allah. Lamun urang kapanggih jeung Allah penuh ku tadarru urang, adab dipetakeun. Ketika urang berangkat ke Arafah, di Arafah teh urang teh keur ditongton ku malaikat. Allah ngerahkeun seluruh malaikat nongton ka jelema nu keur wukuf di padang Arafah. Deukeun coba hamba-hamba aing cak Allah, aing nu sangat deukeun. Urang keur ditongton ku Allah. Ditongton ku malaikat, kumaha perasaan orang ketika orang diharapan ku Allah. Lain zahir, batin orang teh kerjeng Allah. Kitu keneh ketika orang di Muzdalifah. Di Muzdalifah teh mulung batu. Orang teh seakan-akan dek ngalempar setan secara zahir nurutan Kangjeng Nabi Ibrahim alaihissalam. Padahal keur miceunnan zahir, keur miceunnan nafsu-nafsu urang, miceunnan dosa-dosa urang. Satu batu piceun ku urang, nafsu urang. Laum piceun bismillah Allahu akbar tek. Hawa piceun bismillah Allahu akbar tek. Terapkeun zahir kana batin. Urang wudu ge lamun wudu zahir bae mah kieu-kieu bae. Tapi lamun dibarengan ku batin, zahir urang wudu, batin urang wudu. Zahir urang kekemu, batin urang kekemu. Zahir urang teh ka irung, batin urang ka irung. Zahir urang ka beungeut, batin urang ka beungeut. Zahir urang ka leungeut. Jadi ketika urang beres wudu, zahiron wa batinan, engkena bakal sieup ka deuleuna. Itu kene salat zahir kos urang, salat batin nu mantak tanha anil fahsya'i wal munkar. Salat eta nyegah tina fahsya jeung munkar. Tapi kuari mah kan salat mah salat fahsya jeung munkarna henteu kacegah, berarti can salat. Encan salat lamun ki haji salat tapi ngridit keneh encan salat hakikatna mah. Sebab teu tanha anil fahsya'i wal munkar. Namun ki haji salat tapi masih keneh ngagulingkeun, ngagunakeun duit bank, encan salat kajen kumaha ge. Sebab bunyana bener-bener salat tanha anil fahsya'i wal munkar. Dan selanjutnya ialah orang kakarak datang ke zahir sehingga dibuktieunan kuari boro-boro pamarentah urang ge kos kieu keneh. Ndeu kira urang datang ka paeh teu ngurusan batin. Terus-terusan urang mah ngurusan nini bengking bae teh tadi ge. Silaturahmi ngudag nini dagang ngudag nini ngameteran sawah ngameteran nini ngaji urang mah hayang kapanggih jeung nini. Atau seserian ini nyagincuna gede jasa ngacai dari tani ini. Ya Allah ya Rabbi, horenganan urang lamun dibuktikan kos komo Kangjeng Nabi mah lewat neuleuh bangke embe. Cek Kangjeng Nabi naon eta bangke embe. Nu bogana resepen teu ka bangke. Iya tun teu. Urang mun dibere daek hayang dunia eta kos bangke embe. Nu bogana ge mbueun teh ka bangke. Urang kuari lamun ngudag-ngudag dunia berarti urang ngudag-ngudag bangke. Urang lamun teh dikitu-kitu moal jadi norikoh. Urang mau norikoh teh boh justru hayang dunia. Kabeja ku batur torikoh boh murid dikumpulkeun sia nu sugihnya ye. Ayeuna sumbang atuh mama ieu. Insyaallah. Yeun tarekat teh paruguh kuari mah. Tarekat teh teh miceunnan dunia nafsu jeung setan, endahan ngagugulung nafsu jeung setan.
ngajilah nu mantak urang batin wa antasumu khairul lakum in kuntum lamun mun manehnya bahwa puasa eta leuwih bagus lantaran naon lantaran puasa teh ndek nempokeun batin urang ka Gusti Allah. Nu mantak Syekh Junaidil Baghdadi neangan guru datang ka ieu lain datang ka ieu lain datang ka ieu lain datang ka ieu lain plek aya kapanggih guruna wah ieu barang kunyana ditaliti teu buka-buka puasana terus bae geus 20 tahun teu buka-buka puasa buka teh ngan sakadar lebaran tasrek lebaran tasrek lebaran tasrek cek Imam Junaidil Baghdadi iya nu kaing kudu di guruan mah nyana asup ka dinya ngaguru terima biasa norekat beres tamat tidinya hayang puas boga guru neangan deui guru torekat teu kapanggih aya jelema masyhur jasa saat eta pohara jasa muridna ge ribuan kamasyhuranana pohara jeung kacaritakeun ku batur teh jada teh ahli Allah diintip kunyana teu pernah puasa dahar bae bingung cek Junaid deui berarti can usul ilallah nyana ketika nyana ngaguru di nu pertama maka karak nyana boga hati-hati doang ihtiyat geus rada nyai-nyayan ngan encan usul begitu kapanggih jeung guru nu kadua endek ka guru nyana tapi ieu mah guru tilok puasa isuk-isuk ngawudu berang setik dahar sore dahar deui aya makan malam sagala cek Syekh Junaid ai masyhurna mah pohara muridna ribuan tapi kok teu pernah puasa aneh cek jadi ulah ieu aya ngaguru kanyana sedengkeun hayang ieu teh batin teh hayang usul ilallah geus ka guru dinu pertama tapi can aya kapuasan ieu manggih guru kup kabehan dituduhkeun ka dieu tapi ieu mah teu puasa-puasa karek datang assalamualaikum ulah sok mang cek guruna ulah neuleuh daharna turutan mama daharna ku sia nyana geus kaget urusan puasa mah gampang jak nyana ge orai ge loba nu puasa hewan-hewan ge loba nu puasa ya geus mun endek berangkat ka Allah dek berangkat tayang usul ilallah aya ku guru di dieu teu kudu puasa jeung mama mah dahar bae cek di hadapan kiamat saya kira terjadilah jahat eta encan ge ngomong aya terjadi mah geus indit ih pada kanyahoan bae aing moal geus indit teh kudu mah moal maksakeun indit balik deui bae ka ditu ka sok puasa emang di jero hatena deuk balik deui kana puasa balik deui nya kana puasa ka ditu teh nya di jalan ge geus puyeng we nya ji pan tapi pan nya nyahueun bae nya cek nya ieu aing dek balik deui nyahueun cek nyana dah ieu si kumaha mang aing mang balik deui datang da kana puasa bae datang ka ditu pan teu jadi atuh guguruna ka ditu deui balik deui ka ditu cak guru nu sok puasa teh ulah ka dieu ayo ka balik deui ka ditu sebab sia mah usulna bakal di ditu lain di dieu ulah di dieu sia mah nurutan puasana doang ibadah nu lain mah teu diturutan jeung aing ka ditu dicarekan ka dieu dicarekan wah cakena ieu teh beres si kos ge ayo ka ditu lanjut ulah di dieu sia mah ngan saukur nurutan puasana doang lain ka Allah sia mah nurutan teh ka makhluk teu jadi teh mah kos kitu mah ibadah Allah nyana geus terngiang-ngiang Syekh Junaid balik deui ka ditu ka kiai anu sok dahar bae teh datang ka hareup datang ka geus kieu bae kiaina ayo sia geura ka dieu ayo sia geura ka dieu balik ka ditu sia puasa bae geus sia aduh cakena ieu teu beres ieu urusan ieu langsung ada sujud da hampura bawa ieu neuk dihideung neuk dibeureum ku mama mah bae pokona kula mah neuk ku guru bae kageus ka mama di dieu mah dahar bae kajeun nah sebodoh alah lamun geus kos kitu kudu pasrah neuk kumaha pokona mah neuk dahar teh deuk nginum bae hayu bae sebab usul ka Allah mah lain ku puasa lain ku dahar usul ka Allah mah ku safail qulub
bersih hate dahar bae ge ai bersih hate mah wusul ilallah puasa bae ge ai hayang sugih mah moal wusul ilallah puasa bae ge ai hayang berkaromah mah moal wusul ilallah puasa bae ge hayang dihebat-hebat ku batur bejakeun aing mah puasa bae kitu moal wusul ilallah salah sia ibadah kos kitu geus kumaha bae cek kana ulama dar dahar musdahar nama aduh mama ai kedai nama mah jarak wali we seueuh kene nusuh ya udah geus dahar ke pondok sore-sore dari dah jangan dahar wae aing irah dididikna cek dahar terus-terusan turun dahar dipanggil dahar terus sore dipanggil dahar sore bang dahar kabelah dina terus dididik jadi puasa jeung dahar bakal akur lamun bening hate ngan metode doang bahwa lamun urang lapar ieu hate jadi bersih aya jelema nu kudu bersih hatena seubeuh bae sebab manusia diciptakeun ku Gusti Allah beda-beda karakter aya nu mun lapar perem eleh careuh mah aya nya nama lamun seubeuh perem bae sabalikna aya nu mun seubeuh buringas aya lamun lapar buringas geus kumaha karakterna mama murid mama teu kabehna dahar tuh nu itu mah titah puasa bae tuh nu itu mah malah mah aya 40 poe teu meunang dahar teu meunang nginum itu mah tuh saminggu nu teu meunang daharna nu itu mah 3 poe teu meunang dahar nu itu mah sapoe sapeting sakali doang daharna potongan maneh mah Juned segala sia mah potongan dahar ayo dahar bae cek Juned aing burung dianggap tukang dahar cek teh dahar siapa dahar kobloh dieuna dicarekan moal wusul ilallah sia dahar bae mah Juned ambo cek jana ieu jasa ieu bukan guru kos ieu jasa mana aya wali dahar bae eueuh dongengna jeung Kangjeng Nabi na ge baheula carang dahar atuh kabelah dieuna para sahabat anu usul ilallah macarang dahar kabelah dieuna para tabiin usul ilallah macarang dahar dongengna du dahar bae usul ilallah sia mah datang ka dengan dahar doang jeuh cek nya aya aing si kudu kumaha ieu teu dahar salah korenganan kos kitulah guru mursyid mah maksudna dahar jeung teu dahar teh ka Allah bae puasa ulah hayang naon imam mun ditanya sia naon puasa naon hizib eta salah moal wusul ilallah sia naon ieu puasa naon aing puasaan hikmat geus 3 tahun abeh tamu loba ambalayah neraka jahanam eta sia naon ieu puasa abeh naon dagang abeh laku puasa teu beres eta lah puasa fikih puasa zahir puasa batin mah Allah hiji be kulantaran diparentahna ku Allah puasa teh cak guru Ki Juned Allah nitah ngan Ramadan doang puasa salian Ramadan mah teu dititah ku Gusti Allah adapun puasa nu lain tah manang Kangjeng Nabi in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah ndak dituturkeun atuh mah angga Kangjeng Nabi ndak teu bae langsung ka Allah mangga nu pusatna mah puasa mah Ramadan doang Allah tah nu nitah iji saja nama Kangjeng Nabi matak sian dek puasa ka Allah dek teu puasa ka Allah ulah nurutan guru ieu mah daharna ja guru aing ge dahar bae beresna sia kajen guru Allah ulah sok nurutan manusia ibadah satungtung nurutan manusia eta mah ngaranna ibadah zahir ibadah batin mah hiji bae Allah sia kajen guru ka mana Juned lamun satungtung nurutan manusia bae moal husul ilallah hiji bae Allah puasa cak Allah teu puasa cak Allah kukumaha ge cak Allah bae ge geura tereh geura ge
geura getereh. Hayo. Dipetakeun Syekh Junaid teh, anggap maneh teh keur ka Mekah Junaid. Lamun ka Mekah teh kan kudu make pakaian ihram. Begitu datang ka Baitullah teh maneh teh kudu tawaf. Di dinya teh kan jadi tamu Allah ulah jadi tamu Arab. Tidinya maneh sa'i ka Allah karak cukur selesai tahallul. Ya awak maneh teh Masjidil Haram Junaid. Tah qalbu teh eta teh Baitullah, puterkeun ruh maneh di Baitullah, jadikeun roh maneh tamu Allah di diri maneh. Ieu teh kabeh diciptakeun jangka Allah Junaid. Sok lamun urang deuk ka Mekah mah jadi tamu Allah teh kudu make visa, kudu make kendaraan ka ditu, kudu make paspor, kudu make biaya. Tapi maneh mah hayang jadi tamu Allah sapoe sapeting bisa 600 bisa 360 kali kapanggih jeung Allah. Maneh jadi tamu Allah sapoe sapeting 360 kali kapanggih jeung Allah. Asal bisa. Sok. Berem sidakep cekel hate, cekel qalbu. Sok rasakan bahwa di diri maneh teh di jero aya Baitullahan. Wa tahhir baiti lit taifina wal akifina. Sok bersihkeun ku maneh hate maneh. Ulah aya nu narangtung di jero hate. Tahhir baitia qalbu. Sucikeun lit taifin wal akifin war ruk'is sujud. Ulah aya duniaan, ulah aya makhlukan, ulah aya nafsuan. Bersihan toapkeun roh maneh di dinya. Moal kebal kapanggih maneh jeung Gusti Allah geura-ge. Teu kudu puasa. Dek puasa mangga, dek dahar mangga. Beda horeng perjalanan batin mah. Urang mun kuari nyaritakeun puasa nu tadi puasa parentah Allah Ramadan. Melalui fikih. Tadi teh puasa umum. Kuari urang naik ka puasa khusus. Ilukeun raga urang puasa. Lamun tadi teu dahar, teu nginum, teu jima, kuari raga urang pilukeun puasa. Puasakeun mata, puasakeun ceuli, puasakeun irung, puasakeun sungut, puasakeun leungeun, puasakeun dubur kubul jeung suku. Sok milukeun puasa. Ulah sadeuleu-deuleuna, ulah sadenge-dengena, ulah saambe-ambeuna, ulah salempang-lempangna, ulah sacekel-cekelna. Sakumaha Allah ngainstruksikeun puasa, puasakeun raga urang. Ilah puasa khusus, puasa para sholihin. Urang lamun geus datang kadinya bakal ngeunaheun karasana ku urang geurege puasa. Tah siapkeun ti kuari jang dapur abeh ulah kaganggu urang. Mana kade panggil ku urang pamajikan. Lamun urang mama sini. Sini duduk sini. Lamun urang lembur mah nyai kade nyai. Diuk di dieu. Naon aki nyai jeung aki. Ieu deuk bulan puasa kakak hayang tentrem ibadah tah ieu mah urusan dapur pakaian budak didinya kabeh tah geus disadiakeun 50 jutanya. Cak pemajikan mudah-mudahan bulan jadi Ramadan kabeh sakna. Kada ada 50 juta waktu tah 20 juta geus ulah ngagagu besi kakak mah itikaf teh besi kakak mah maca Quran teh besi kakak mah kumaha kakak bae tah geus disadiakeun ulah aya naon-naon heuh Kak kan ngeunah tah atawa 10 juta tah kayak gampang kurang mah aya kongkorong kana jual habek tah eta kan ngeunaheun kitulah para sholihin baheula. Abeh tentrem tenang di jero bulan puasa teh kumaha dirina ka Allah. Ulah aya kegiatan naon di jero bulan puasa teh hiji bae ka Allah. Mentak Syekh Junaid di pagahan ulah kanyahoan puasa sanajan maneh puasa ulah kanyahoan puasa ka Allah bae. Anu nitah puasa Allah anu neuk ngaganjar Allah nu rek narima Allah ngaganjar ka Allah. Maneh puasa ulah kena kanyahoan bahwa maneh puasa sok. Hayo laksanakeun.
nyana puasa di luar bulan Ramadan sanggesa puasa terus kadatangan tamu lamun nyana teu nginum bakal kanyahoan puasa supaya ulah kanyahoan puasa nginumnya puasa wali bakos gitu lamun eueuh tamu poe eta atawa aya tamu ge lah nu kira-kira ngan sakur-sakudak sakedeng sautak saeutik-utik nu nyana moal nyangkeun bahwa nyana puasa atuh teu buka kira-kira bakal kebel nyana diuk di dinya mun henteu milu dahar bakal kanyahoan puasa dahar teu kanyahoan sababaraha taun ge tak Ki Junaidil Baghdadi teh puasa atawa henteu na ku jelema jelema teu kanyahoan urang mah pan lain urang mah datang tamu dar ayo mah aja tidak lagi puasa saya aduh sedikit lagi ini aduh namatin dah bangsa 20 hari lagi bom habak ngilma kos gitu ya tawa lain urang gajaran kos gitu ieu keur carita ka jero ieu mah urang mah hese kos gitu teh hayang kanyahoan bae ku batur mantak aing sih didengekeun besok mah encan aya nu ngalem-ngalemnya aing ieu geus puasa bae encan aya nu kadenge bu haji anu mah puasa bae sia namu kadinya mah hararese sebab puasa tah hayang kadenge kos kitu tah ngeunaheun asarakan aja jantung tarariis ieu mah henteu bae tah eta urang kos kitu sum'ah hese batin mah hiji bae ibadahna ka Allah nu bakal narimana Allah nu bakal ngaganjarna Allah ulah ditolelir manusia mah sabodokeun manusia mun urang bisa bari muasyarah hege ulah kanyahoan ku jelema mun teu bisa muasyarah urang nyepi sorangan bae lamun nyepi sorangan bae masih kena diudag-udag keneh bae bari urang can bisa hate urang teh urang indit ka mana ka leuweung urang indit ka gunung nyalametkeun ibadah ka Allah doang ada mah Allah nama eta-eta keneh di gunung eta di leuweung eta di kota eta cuman ieu hayang embung kanyahoan ibadah urang cukup ka Allah doang eta lah nu hese mulai Ki Junaidil Baghdadi nelusuri ternyata horenganan ulah keluar ti parentah Allah disimpulkeunlah dina kitab Ki Junaid kula boga guru dua nu hiji puasa bae nu hiji mah dahar bae ketika diteliti nu puasa bae hayang usul ilallah ngabersihkeun diri melalui puasa lantaran Kangjeng nyarita laparkeun beuteung hauskeun hate leuleuskeun awak niscaya maneh bakal deuleu ka zat Allah hate maneh puasa guru kula nu hiji dahar bae caknyana ulah sok nyeun ibadah dahar diparentah asalkeun ka Gusti Allah keun daripada urang puasa kemudian jijeunan ibadah tanpa diparentah ku Allah engke urang boga rasa aing mah hebat jasa padahal lain diparentah ku Allah asa diparentah ku Allah cilaka sia moal wusul ilallah nya nama dahar bae ka dituna artinya dahar ge ilaha dibutuhkeun dahar ilaha dibutuhkeun nginum eta lah nu diparentah ku Allah ketika orang lapar dahar cak Allah kulu wala tusrifu ketika orang haus israbu wala tusrifu ketika orang tuduh sare eta lah sesuai jeung perintah Allah asal urangna asa diparentah ku Allah usul duanana ilallah tinggal urang bedek milih nu mana neuk puasa bae mangga neuk dahar bae mangga asana urang memilih nu dahar bae untung nama atau beteng jebak gusul bante nah puasa awam sakadar teu dahar teu nginum teu jima raga mah teu milu puasa puasa khusus teu dahar teu nginum teu jima raga milu puasa puasa solihin puasa khususul khusus golbu teu sadetik-detik acan poho ka Allah ieu mah puasa para anbiya di samping teu dahar teu nginum teu jima raga milu puasa celi mata celi irung kabeh milu puasa golbu teu dipohokeun ka Allah barang sadetik ge pohona ka Allah lamun poho ka Allah ceuriknya nama jeung ceurikeun poho ka Allah yang ceurikan poho ka Allah masyaallah kan kitulah tahapan-tahapan jelema berpuasa ka Allah tinggal urang di jero bulan Ramadan wayahna di samping teu dahar teu nginum teu jima raga urang pilukeun puasa TV ku urang ulah pati disetel teuing HP ulah pati diumbar teuing
Ubral-obrol anu teu mangpaat maksudna teu mangpaat aya mangpaat mah pek bae mangpaat keagamaan rohani urang kitu keneh urang ubral-obrol aya teu mangpaat mah ulah dula deuleu urang sing hade ieu mah lain makin bulan puasa makin menjadi-jadi asal jam 5 bae heuh iyalah neangan burit caknya mah burit di teangan datang meureun padahal mah teu di teangannya datang bae geus mending di imah urang maca Quran tahun kamari mah urang ngan bisa namatkeun sakali coba tahun ieu mah hayang 3 kali lah berarti 10 poe sakali 22 kali 30 kali ge kurang diplot eta ge saeutik teuing lamun nyaritakeun para wali Allah mah beurang sakali peuting sakali tamat Quran teh berarti lamun 30 poe teh 60 kali tamat mantep jas urang ngan bisa dongengna doang kuari ge Qur'anna di mana karanya can kanyahoan di Quran ya leungit Quran masyaallah karim itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah jadi aya kitu puasa instruksi tadi ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam etalah bag-baganana fikih aya urusanana hikmah wa antasumu khairul lakum in kuntum ta'lamun iyalah dipakai ku ahli-ahli thariqah ahli-ahli tasawuf di luar bulan Ramadan ge mun maneh nyaho horeng puasa teh istimewa sebab naon ngabersihan galbu nyucikeun rohani sehingga urang bisa ndeuleu ka Gusti Allah hikmahna nu paling istimewa la'allakum tattaqun berarti urang kapanggih jeung jati diri urang yakni urang bisa mengabdikan diri sebagai hamba anu sejati ku ayana puasa mudah-mudahan urang kabehan dibere kuat dibere tabah dibere ngeunaheun puasana tinggal tanggal hijina iraha kiai alhamdulillah anu ngitung saantero dararatang ngitung-ngitung melalui hisab qot'i termasuk epimeris termasuk hitungan jenis ialah loba ternyata kukula geus ditelaah akur kabeh jeung perhitungan kula alhamdulillah tina sekian anu ngitung ieu hasilna tahun ieu insyaallah urang puasa bakal bareng sebab derajatna gedena luar biasa hadhil harakah li amalil hisab li ma'rifati awal syahri ramadan sana 1436 hijriah hasilna luar biasa aya nu ngiriman 5 di Jawa hiji kemudian di daerah urang dan di Kulon na ieu ngakurkeun hisab akur kabeh jadi keterangan geus teu kudu dicaritakeun sebab ieu mah gede jasa darajahna akur kabeh ieu mah jadi darajahna ieu malam Kemis 10 derajat 30 detik masyaallah mentak ieu mah geus bisa kadeuleu langsung ku urang kieu bae geus. Urang nuleukeun ka Kulon bae geus bae teu kadeuleu ge tuh bulan geus kitu bae geus pokona. Jadi lamun dicaritakeun panjang sebab ieu akur kabeh hitungan-hitungan. Nya itu Selasa legi 16 Juni 2015 pukul 20.41 kabeh lamun dicaritakeun timimiti Rabu kemudian Kamis na ieu mah geus bae malam Kamis deuleu ka Kulon 10 darjat 33 detik jadi luhur bulan jeung gede insyaallah lamun cek ahli falak cek guru kula di Cipanas kitu papih kitu keneh Kubang lamun urang ngitung 10 derajat menang 10 derajat eta bakal 10 tahun bakal bareng bae puasa lamun teu aya macam-macam lamun teu aya unsur-unsur ti nagara surah guru geus kadege bae
Papih Cipanas Kiai Kubang Izudin lamun urang Abah di lamun urang Nakuim menang 10 derajat engke kaditu selama 10 tahun kurang lebih bakal akur baik Ramadan teh Sawal naon kan 1 Ramadan jeung lebaran bakal akur lamun eueuh unsur-unsur geus coba ge urang cirikeun teu batak geus gaji palak teh geus mun dicaritakeun segala rupana rame di samping rame indah di samping indah kadituna bisa jadi dukun ieu palak geus kitu tah geus urang geus kadituna leuwih jauh lama ge geus teu dicaritakeun nama lantaran gede jasa ieu mah bulan nge lamun aya anu embu puasa perbo ieu tetep encan sebab ijtima'na malam. Kemudian lamun aya nu puasa poe Jumat atuh tah derajatna kaditu bisa lain 10 derajat bisa sabaraha derajat tah kumahanya bae geus. Nah tinggal lebarana urang Jumat 4 derajat leuwih jadi urang puasa poe Kemis Jumat Sabtu Minggu Senin Salasa Rebo Kemis Jumat lebaran berarti urang puasa sabaraha poe 29 poe lamun urang nyaritakeun tentang falak kelas nasional Indonesia atawa kelas internasional nu diceklan ku negara ru'yat tapi berpatokan hisab selalu kitu bae nu diceklan ru'yat nu jadi patokan hisab moal bisa ru'yat tanpa hisab kalau urang nyaritakeun tentang hisab Baghdad di Baghdad nu jadi patokan tetap hisab bae kajen kumaha ge sebab naon sebab ru'yat hese hanya orang-orang tertentu keputusan negara tetap ru'yat tetapi tetap nu main hisab iyalah Baghdad seluruh kitab-kitab lamun ku urang dicaritakeun komo aya nama aya falak temporer ieu teh di deuleu tetap kudu hisab bae negara memutuskan ru'yat sebab sumuli ru'yati wa abtilu ru'yati tetapi tetap nu kudu ngadukung di luhurna adalah hisab teu bisa teterlengan ru'yat haju kuari kurang ru'yat di Indonesia dibayar nu tadi kuduna kudu syahadah hisbah ulah aya bayaran geus urang kuari manggeus husnuzon mana baik silahkan nu penting mah boga patokan jeung nyaho tanggal hijina iraha kula mah teu ngajak ngan sakadar nyaritakeun ilmu kebenaran loba ti Jawa Timur ngirimkeun ti Jawa Tengah ngirimkeun ti Banten ge aya ngirim ti daerah urang ge aya ngirimkeun alhamdulillah simpatisanna para ulama Jawa Timur Jawa Tengah terhadap di dieu sehingga nyana hayang babarengan make Sulamun Nairen sakadar nyaritakeun hasil Sulamun Nairen Jawa Timur Jawa Tengah Banten termasuk kula jeung aya babaraha murid kula nu ngitung sarua 10 derajat. Nah, gitulah ieu mah sakadar nyaritakeun. Kula mah cenah neuk nungguan pamarentah mangga masalah sakadar nyaritakeun jeung teu kudu nanya kiai deuk kira puasana babatok sia meureun. Aing mah neuk poe Kemis. Tapos kitu. Jadi lamun deuk poe Kemis make hisab teu ngajak ngan nyaritakeun kaistimewaan ulama kabeh meunang Kiai Mansur Jakarta jembatan 5 nah iyalah ulama urang nu kudu diakui ku urang jeung nu kudu dihudangkeun di tulangna ku urang sebab lain sakadar sakitu nyana guguru ti Abdul Hamid nyana guguru ti Ulug Bek nyana guguru ti urang Spanyol diakui dunia internasional ulah haju tidak usah dipake kelemahanana naon heula ulah sok haju ulah teu make karang heula pelebah mana ngarang heula lamun teu make pelebah mana ieu kasalahanana ajukeunlah ka ahli-ahli palak sebab lain kula mah sakadar nyaritakeun teu bisa kula mah di Jawa Timur aya jago palak nu make sulam di Jawa Tengah jago palak nu make sulam di urang Cianjur Sukabumi nu jago palak make sulam aya selentingan ulah dipake sulam mangga bae itu make deuk make naon silakan ngan kula
masih keneh make sulam munairen jeung para ulama-ulama salafus sholihin anu masih mempertahankan ulama Indonesia. Ieu ulama Indonesia ge di aku dunia. Ya samun dicaritakeun tentang tukilan-tukilanana, insyaallah kula ge boga ngan moal beusi pajar ego. Tukilan Habib Usman ti abah kula ambalaya sakieu barang dibacaan hebat jasa. Tukilan Kiai Mansurna sakieu ti ditu ti guru kula mun Habib Usman ti abah lamun ieu mah ye ti guru sakieu dibacaan oh hebat geus. Ieu mah jangan yakinkeun bahwa menurut hisab qoti sulam munairen 10 derajat malam Kemis. Kula dek puasa poe Kemis, lebaran poe Jumat. Sakitu bae temen geus. Loba jasa tah ieu mah nomor kahiji ala kadar dicaritakeun tentang puasa besi poho doang padahal mah geus nyaraho. Nomor kaduana nu penting nama tanggal hiji Ramadan alhamdulillah geus dicaritakeun poe Kemis bahkan lebarana poe Jumat urang puasa 29 hari. Kemudian selanjutnya salila urang ngaji kula mah sompral jeung sogol tapi eueuh maksudna naon. Iwal tidurutan guru-guru urang Tuan Syekh lamun keur nyarita aya kasogolan abah kula aya naon maksudna ngaremukeun hate endek dirapihan deui hate. Kabeneran kasinggung nyanana bener-bener nutup hate. Salila ieu alhamdulillah eueuh nu kasinggung aya ge 1 2 3 4 5 6 7 8 aya nu ngomong kieu aing mah moal wagang ngaji ka Cilongok cek nyana teh ditanya ku batu emang kunaon nyana mah nyinggungan bae bang sedengkeun aing make duit bang aing mah panjieun perumahan make bang aing moal waka ka Cilongok satungtung aing make duit bang aju bebeja ka kula atuh saha nu ngundang deui na aing mah henteu ngita henteu ngundang henteu jeung aing mah teu perlu ka sia sia atuh perlu ngadengikeun aing los teu perlu atuh oh masalah ka di akhirat ge masing-masing bae aing ka surga atuh sia-sia. Cenah cuma sok aju mantep sok aju yakin ka surga atuh aing teu yakin ka surga mah kumaha ngajakna aing teh yakin jasa bakal ka surga boh cenah sok amat aing dihareupeun sia mah aing sok-sok mun dihareupeun Allah aing teu. Ieu mah keur carita kasogolan kula masalah eueuh nu dituju hiji-hiji jelema ngan sakadar yu urang babarengan mengenal Allah melalui syariat, mengenal Allah melalui thariqah, kadaanan urang mengenal Allah datang ka hakikatna. Salila sataun dina pengajian tentu kasogolan kula karasa na iyalah hampurakeun kula jeung kula insyaallah ngahampura. Kahiji nomor kaduana beusi aya kasalahan-kasalahan naon kula hampura jeung jamaah kabeh teu kudu menta hampura ku kula geus dihampura. Berarti tingkah ucap jeung pagawean beusi aya salah kula jeung bapak-bapak ibu-ibu kabehan ulah aya naon urang silih hampurakeun. Urang kuari babarengan mudah-mudahan ke di akhirat ge babarengan ge. Kemudian urang kitu menghadapi bulan suci Ramadan urang babarengan puasa selalu ingat ke Allah Subhanahu wa ta'ala hampura segala rupa kerabat-kerabat nu aya di pondok pesantren boh kula sakeluarga kitu keneh sae kaya aya nu aya di pondok pesantren adik-adik kula kabeh ulah aya naon-naon nya jadi urang kuari terakhir pengajian untuk di tahun ieu mudah-mudahan ke urang kapanggih deui di bulan Syawal kabeneran aya haul abah nu kabeneran aya waktu dina haul abah urang lebaran poe Jumat kemudian Sabtu orang nyawalan Sabtu Minggu Senin Selasa Rebo Kemis Jumat
Sabtutah orang malam minggu malam 9 jadi Jumat Sabtu Minggu malam 10 berarti malam Sabtu berarti malam Sabtu malam Sabtu malam 9 orang hawal Abah lamun nu aya waktu ketika mana orang babarengan zikir anu aya waktu anu teu aya waktu masalah tah sakitu bae nya urang silih hampurakeun zahiron wa batinan. Allahumma ya qadiyal hajat Allah